Aduh, panas banget euy. Puasa ayeuna mun laleuleus karasa. Aduh. Hees mah hees geus. Can sore keneh wae, apakah mata poena nyangkut gitu, teu turun-turun. Buset, karek jam 2, barajam deui. Duh. Lulus, beuteung. Pamajikan lila deui mangkatna. Ngomong rek ka pasar ti tadi. Mending we manehna mangkat mah disulumputan. Aduh, udah sampai kena penyakit salatri. Masih agil. Salatri, salatri, biak waisan opat. Jajabluk mah jajabluk kan salatri, salatri we eta budak. Sampai gitu. Buset tuh, poho. Rumah si Agil ka babawa ieu. Biak berasigi. Si Agil beuki-beuki amat proma sih. Yang jadi kuat puasana. Aduh. Udah lama sih pamajikan. Naon sih maneh ngedumel wae? Hareudang, hareudang. Ah, ke pasar. Ke pasar? Heeh. Oh. Assalamualaikum. Salam. Eh, ulah poho bawa ke dia nya. Buah naga. Buah naga. Heeh. Ah. Insyaallah. Wah, pamajikan eueuh. Jong jon pan aing. Itu sih. Bar. Bar. Yucu. Masih, ngobrol dulu. Siapa puasa tak? Aku puasa. Puasa cuma pamajikan. Tak puasa? Bawa cai. Iya. Heeh. Masa seger nginum meureun lain budak. Tah. Panas. Hareudang. Oh. Beuh. Eh, tahu sia. Eh, bobor lah. Naon? Bobor. Iya, calon neraka teh. Bobor, bobor we. Aku bedek we. Ini jam berapa sih ini sih? Jam 2. Jam 2. Buset, sedang-sedang ya ini makan es kelapa. Buset, iya sia. Neraka sia, ulah. Ayo kita makan es kelapa. Embung aing domelan. Sia itu. Aya aya di jero aya. Arek naon sia? Sia rek bobor-bobor sorangan. Besok ngajak batur. Embung goblok. Ih, sia. Embung. Ayo, embung oh. Itu ada es kelapa. Aya aya baso. Bodo amat, bodo amat. Aing keur insap ayeuna mah. Insap, insap ari sia. Ulah heun, kon mitoha aing mah ustad. Ustad. Heeh, ulah heun. Jangan siap. Geus sia rek arek batal mah batal sorangan ulah ngajak batur. Ayeuna mah aing nya ka nu lima. Naon-naon? Cikelor, Sungai Buntu, pos banjir. Terus naon deui sih? Naon deui dah? Eta sia apa gini puasa-puasa ke ditu ditu? Emang cik sia naon ieu? Ah, emang cik sia tempat naon ieu? Buset. Tempat jabla itu mah. Bungut sia lain budak pesantrenan. Pesantrenan. Heh, wah iya teu jauh mah tempat pesantrenan. Geus sia arek ka ditu ka ditu. Aing mah geus arek insap. Saya mau ngilu ya. Embung. Dan geus atuh lah. Ayo geus itu sorangan we. Sia diajakan ngeunah. Bodo amat. Iya, sia. Batang ngajak-ngajak. Tutak naon aing jero imah sorangan. Eh, ini di imah mah aya buah naga, buah buaya wak, terus buah naon deui tah? Ah bodoh loba pokona mah. Jamet eueuh, pamajikan eueuh. Ya. Masih keneh euy. Iya, iya. Haji deui. Deket deui. Assalamualaikum. Salam. Ah. Kenaon maneh? Keur sare. Eta diuk nukangan kitu. Keur sare. Ah, beraku sare nembalan. Apa keur ngalindur? Coba yang nempo eta nyekelan naon? Teu nyekelan naon? Eta tadi ketempo eta. Ieu. Heeh. Iya. Masalah rek ngopi nya? Kopi. Heeh. Pupuk cai pupuk. Pupuk naon eta kus kitu kus kopi? Pupuk kembang Pak Haji, pupuk kembang. Coba pupukeun hayang nyaho, hayang nempo. Gawe gitu. Sok hayu hayang nempo aja coba. Kayak Kayak lamun alus rek nurutan. Ayo coba nempo. Oh, Siramkeun. Cadah. Datang Haji. Yuk, Oh iya. Kumaha carana? Ya, dia Pak Haji tah. Tuh. Oh no. Kok gitu nya? Oh, teu puasa kan? Eh, teu puasa, puasa kan? Heeh bener. Iya. Lah kitu mah lila. Oh, geus kitu doang. Heeh. Buset. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Geus tah carana kitu nyiram. Oh, nurutan emang. Nah, dangkal Haji. Aduh, aing gawe nyeduh wae. Aman meureun geus ieu di kolong balik kieu mah. Piraku aing mah masih kena nu ngaganggu. Aing tungtungna mah bobor. Teu tulus deui, teu tulus deui. Aing bisa pamajikan balik manten ieu. Ah, jangan nama ieu aman ya. Har, Duh, bisa aing ngaganggu wae saha ieu. keur naon maneh di kolong? Eta haji di mana-mana aya. Tadi aing di luar. Aing haji, aing lain di kolong balik masih ngilu kerja sama aing haji. Haji apa turun cucurut sih? Cenah maneh puasa. Puasa haji. Eta keur naon di kolong eta mamawa gelas? Ieu keur neangan nu leungit nu murah tadi ka kolong balik ji. Eta kumahakeun caina eta si kopi? Cai kopi. Iya haji nepuk keneh wae. Lain lain cai ieu mah ji, lain kopi lain. Eta keur naon? Buset batu keur neangan obat, obat. Ini teh obat kos tadi teh pupuk. Coba lamun bener-bener eta piceun cai eta piceun. Aduh, aing geus dipiceun wae gawe jadi dua ieu asaan mah ieu. Aduh, iya emang. Piceun. Lamun dipiceun eta percaya ji. Maneh puasa. Heuh heuh heuh. Coba yang nempo piceun. Oh ji, oh ji. Ya haji. Buset deh. Aing ka kolong aya. Di luar tadi aya. Aduh, emang di dunia ieu eueuh deui kitu jelema kos kos kitu deui. Aduh. Sok piceun. Oh ji. Sok ayo coba piceun. Ya ji besi teu percaya. Haji. Sok. Ya. Tuh, ji tuh. Kembang Geus nya. kembangkeun heuh. Heuh kitu nya. Haji rek ka dinya heula. Moal lila. Oh, ayo. Ayo, assalamualaikum. Tadi haji can makan keneh wae meureun. Buset aing dua kali mikiran kopi. Aduh aing jatah peuting ieu kudu kopi meureunan. Di luar aing kanyahoan. Ka kolong balik kanyahoan keneh wae. Sugan aing di tempat sepi mah moal meureun. Manehna piraku aing nuturkeun ka tempat sepi. Nyeduh deui aing ah. Meureun geus ieu aing geus nyumput dinggon ngising mah. Piraku nu nunturkeun keneh wae dinggon ngising. Gak edan. Aman geus ayeuna mah jadi aing ngopina ieu. Eh, Har. Aduh, eta haji. Geus aya di wae. Aing di mana-mana geus aya di wae eta haji. Keur naon maneh di dieu? Aduh, aing keur ngising haji. Eta piraku ngising mama wa kopi eta. Popok, cai popok. Bos pupuk wae. Cenah puasa teh geuningan. Astagfirullahaladzim. Puasa Haji, puasa ieu keur mikir kunaon Haji nu nuturkeun wae sih. Teu piceun heula piceun. Aduh, geus piceun deui wae aing. Aduh, cenah Ah, puasa. geus piceun tah. Geus. Geus. Tah kitu nya meuli lah Haji mah nya. Assalamualaikum. Aduh, eta Haji. Pusing aing dah. Tadi di imah kolong bale, akhirnya di ngising aya kene wae Haji. Emang geus udah jelema kitu yeuh. Aduh, aing mah tulus di wae.